Jadi nu nimbulkan kanaria mah hiji resep kana harta bakal timur ya. Resep kana kapangkatan derajat, resep kana pangalem. Bismillahirrahmanirrahim. Watas undu kola ngadawuh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watas undu sareng naik saha al hapadotu malaikat hapadoh biamalil abdi mawa amal najelma ila sama isabiah eta ka langit katujuh. Naonin bawa ku malaikat hapadoh ka langit katujuh min saumin nyatana puasa wasolatin jeung salat wa napakotin jeung napakoh wajtihadin jeung ijtihad wa waroin jeung apik laha eta tetep kana saum salat napakoh ijtihad jeung waro dawiyun nari sorang ngaguruh kadawi rodi saperti sorana gelap wadaun jeung caang kadau isamsi saperti caang panon poe maha eta serta hapadoh salah satu alapi malakin ari 3.000 malaikat. Waduh ditanggei ku hapadoh ta amal jelema suarana bagai suara petir caangna saperti caang panon poe dikawal deui ku 3.000 malaikat eksetor amal payujawijuna ngaliwat nu kabeh hapadoh salah sata alap bihi mawa amal abid ilas sama isabiah ka langit katujuh payakulu teras ngucap lahum ka hapadoh jeung salah satu alaf sal malakul muwakkalu malaikat nu dipasrahan bihaku sama isabiah ceuk eta malaikat nu cicing di langit katujuh kifu cicing aranjeun wadribu nenggel aranjeun bihadal amali ku ieu amal wajah sahibihi kana beungeut nu ngabogaan amal stop ta amal sakitu hebatna cahayana bagai cahaya matahari suarana jiga petir gebugeun ta kana beungeut nu bogana wadribu nenggel aranjeun bihi ku eta amal bihi ku hadal amal jawarihahu kana pirang-pirang anggota sohib tenggelan tah anggotana ukpulu ngonci aranjeun bihi ku eta hadal amal ala qalbihi kana hatena sohib sok kunci hatena ini sanyana kami eta amaroni marentah ka kami sarobi pangeran kami an ahjuba kana yen ngahalangan kami an huti sohib kulla amalin kana sakabeh amal lam yurid nu teu ngamaksud sohib bihi ku amal wajha robbi kana karidoan pangeran kami
innahu sanyana sohib eta roda ngamaksud sohib bi amalihi ku amal sohib ghairallahi ta'ala kalian Allah ta'ala. Jadi dina tujuanana eta ngalaksanakeun amal sakitu hebringna dina hatena lain wungkul karena Allah tapi ada udang di balik cangcut batu. Naon kitu kapenat innahu sahnyana sohib eta roda ngamaksud sohib ribatan kana kaluhuran indal fuqaha di hadapan pirang-pirang fuqaha. Aduh, dirina yang leuwih luhur di hadapan fuqaha. Jadi hayang kumpulan kapukoha dina hatena. Kemudian wadzikron jeung hayang dicaritakeun indal ulama di para ulama. Wasoitan sareng hayang disebut alus hayang tenar pil madain di pirang-pirang kota. Jadi si ngoreng eta nu paling berat mah hatena. Sanajan duhana tepi ka 8 rakaat, tahajudna tepi ka maksimal 12 rakaat, maca Qur'anna tepi ka hebat, tapi dina hate kecil eta nu paling berat. Hayang tenar, hayang paling tinggi di hadapan fuqaha. Amaroni marentah ka abdi sarobi pangeran abdi alla adaa kana uya ulah ninggalkeun abdi amalahu kana amal sohib yujawi juni ngaliwat amal ka abdi ila goiri kalian abdi. Jadi itu bisa lewat tah. Tina pintu langit kahiji bisa lewat, pintu langit kedua bisa lewat, pintu langit ketujuh itu bisa lewat. Lebih ketat lagi. Sajabana di tes suhu di sueb di dinya. Jadi hese asupna. Coba vaksin aku geus tepi ka 3 vaksin boxer. Lah doka vaksin hese melewat anu langit ketujuh. Coba geus rada deuketnya Kasidratil muntaha ka arah geus deukeut. Wa kullu amalin ari sakabeh amal lam yakun nu teu bukti amal eta kholison ikhlas lillahi ta'ala karena Allah ta'ala bahwa ari kullu amal eta riyaun riya sedangkeun walayak balu moal narima sa'allahu Allah amalal muroi kana amal pirang-pirang nuria. Jadi termasuk ria we ngaran ibadah lain karena Allah ria. Qala ngadau Rasul tadi mah komo geus rada deukeut ya. Watas adu naik sal apadoh malaikat hapadoh. Padoh teh tukang nyatatkeun amal. Bi amalil abdi mawa amal hiji jelema. Naon amalna min sholatin nyatana salat, wa zakatin jeung zakat, wa siyamin puasa, wa hajin munggah haji, wa umroh, wa khuluqin hasanin jeung pirang-pirang akhlak anu alus. Wasomtin jeung repeh teu loba ngobrol
wa dzikri lillahi ta'ala jeung eling ka Allah ta'ala wa tusayyihu jeung ngiringkeun kana ieu amal sa malaikatus samawati sab'i malaikat pirang-pirang langit nu tujuh hatta yaqta'a sehingga ngambah amal bisa mutuskeun megatkeun amal al hujuba kana pirang-pirang halang kullaha tegasna sakabeh hujub ditembus tepi ka langit katujuh tah halang bisa tembus ilallahi ka Allah ta'ala payakipuna caricing hapadoh jeung malaikatus samawati sab'i baina yadahi antara payuneun Allah wa yashaduna nyaksi ya hapadoh jeung malaikatus samawati sab'i lahu ka abid bil amali sholih kalan amal soleh al mukhlis anu ikhlas lillahi karna Allah qala ngadau Kangjeng Rasul payaqulu teras ngadau sallallahu ta'ala lahum ka hapadoh jeung malaikatus samawat antum mari aranjeun eta lapodo tunu ngaraksa ala amali abdi kana amal hamba kami wa anari kami eta raqibu nu nalingakeun ala nafsihi kana hate abdi innahu sanyana abdi eta lam yuridni tengah maksud abdi ka kami biadal amali ku ieu amal wa aroda ngamaksud abdi bihi ku amal goiri kalian kami palai etep ka abdi laknati ari laknat kami kumahanya geus menghadap ka Allah cek Allah ente nu ngaraksa amal abid tapi kami nu nalingakeun nu nyaho kana eusi hate abid cek anjeun ieu amal alus cek aranjeun amalna alus tapi tetep dina hate kecilna nyelap yen hamba kami ngalakonan amal lain karena kami kusabab kitu pa'alaihi laknati patakulu ngadau sal malaikatu malaikat kulluha ari sakabehna laknat eta ilaihi ka abdi laknatuka ari laknat Gusti wa letep ka abdi laknatuna ari laknat kami atau kieu patakulu ngucap sal malaikatu malaikat kulluha tegasna sakabeh malaikat nurutan malaikat oge alaihi eta tetep ka abdi laknatuka ari laknat Gusti wa alaihi tetep ka abdi laknatuna ari laknat abdi Allah eta geus kari salengkah deui saempret deui eta anger katohyan ku Allah hatena teu ikhlas watal anuhu jeung ngalaknat ka abdi naon as-samawatu sab'u lain malaikatna wungkul pirang-pirang langit nu tujuh waman jeung makhluk fihinna nu aya dina samawatu sab'u jadi langitna ge milu ngalaknat eta leuwih ripuhnya pintu pertama lulus pintu langit kedua lulus pintu langit katujuh lulus geus deukeut ku Allah katingalieun eusi hatena aya nyelap ria tegasna ibadah lain karena Allah malaikat tetarangeun paingan aya kecap inna karomal katibin ya'lam la ya'lamuna ma fi sudurikum malaikat karomal katibin malaikat hapadoh malaikat pencatat amal teu apaleun kana eusi hate manusa Allah hungkul neterangeun innallaha alimum bidzatis sudur
Qala ngadau sa Muad qultu ngucap abdi ya Rasulullah he Rasul kadeulah ya Rasulullah eta asaikhuna al mukarram duka poho duka memang kebiasaan begitu. Muad berkata memanggil Rasul ya Rasulullah, aduh era atuh kujurumnya ya Rasulullah munada naon mudhof kumacek jurmiana wasalasatul baqiyatu mansubatun la goiru bener pik nu poho deui gini sudah tertunda 10 tahun tak are ilmu nu ditunda teu diapalkeun teu disamper deui sok poho tong jauh-jauh doa kamilin kan ditunda satahun da poho deui ningali ya teh ka mana wa istaibrokin teh ka ditunda. Anta ari Gusti cik Muad eta Rasulullah utusan Allah wa ana ari kuring eta Muadun Muad kaifan najah kaifa eta kumaha an najah ari hayang salamet ya Rasul kumata da maneh bingung eta geus hampir nempel menghadap berhadapan jeung Allah anggar teu ditarima. Qala ngadawuh Rasul ik tadi turut anjeun binabiyyika kana bi anjeun wahapid ngaraksa anjeun ala lisanika kana lisan anjeun minal waqiati tina tumiba pi ikhwanika di dulur-dulur anjeun min hamalatil Quran minal waqiati tina ngupat waqiah di dinya pi ikhwanika di dulur anjeun saha dulur anjeun min hamalatil Quran nyatana nu katalar Quran wa ghairihim lian hamalatil Quran. Hayang salamet urang tuntut cek Rasul hiji turut nabi kamu sabab kuturut ka nabina yakin moal salah jalur. Kadua raksa lisan tina ngupat kadulur-dulur anjeun boh dulur nanu katalar Quran atanapi dulur anjeun nu sejena kade ulah wani-wani ngupat ngaran gibah ngaran waqiah nyaritakeun di tukangeunana lamun kadengieun moal ngeunaheun sok aya kalima ieu mah lain ngomongkeun da nya kitu heuh eta teh ngupat teh da lamun teu nya mah bohong. Wahmil kudu mikul anjeun dunubaka kana dosa-dosa anjeun alaika nu madorot ka anjeun awas ta dosa pikul sendiri wala tahmilha ulah mikulkeun anjeun kana dunub alaihim ka ikhwan. Jadi rumasakeun yen dosa teh madorot ka urang moal madorot ka batur ulah nyalahkeun batur ku ngalakonan dosa teh dan sok nyalahkeun batur masih iblis cek iblis kami dilaknat ku Allah teh gara-gara Adam kusabab kitu kami tepi ka poe kiamat rek berusaha selalu dendam ka Adam jeung katurunanna matak permohonan ka Allah hiji hayang dibere panjang umur tepi ka runtak dunya jeung turunan-turunanna nu kadua hayang dibere kebebasan ngaganggu turunan Adam sabab kuring jadi makhluk terlaknat teh gara-gara Adam tong nyalahkeun batur kudu nurutan Nabi Adam Robbana dolamna
angpusana wala tuzaki ulah ngabersihkeun anjeun nafsaka kana diri anjeun ku jalan bidamihim ku nyacad ikhwan kade ulah ngabersihkeun diri ku moyok batur ku nyacad batur walatar pa ulah ngaluhurkeun anjeun nafsaka kana diri anjeun alaihim ngelehkeun ikhwan diri we diugung-ugung batur digogoreng ulah wala tudkhil ulah ngasupkeun anjeun amala dunya kana amal dunya pi amalil akhirah dina amal akhirat amal dunya ulah diasupkeun kana amal akhirat salat amal akhirat kade ulah direumbeui ku amal dunya abdi rajin salat tahajud teh hayang luhur martabat berarti amal dunya diasupkeun kana amal akhirat ari gambar-gambar akhirat tapi ternyata jerona gambaran dunya kam min amalin yatasawwaru bi amalil akhirah payasiru bi amalid dunya bisu'in niyah kunaon Mang Pipik betah di pasantren kuring mah betah di pasantren teh bejana nu lila di pasantren mah ilmuna sok barokah di mana ilmu barokah sok dihargai ku batur tah hiji jeung hiji dua bisa ngaji sok bisa ngadua dua jeung dua opat bisa ngadua mah sok loba berkat opat jeung opat 16 di mana loba berkat sok awet beas 16 jeung 16 32 di mana awet beas sok dipikanya ku anak mito habis tapi kadinya ada contohna aya 32 jeung 32 wala tata'addo ulah ngagungkeun anjeun ngarasa agung anjeun alan nasi ngungkulan ka jelema engkena payan kotiu narima pegat angkati anjeun naon khairud dunya kaalusan dunya wala tumazik ulah mepejet anjeun annasa ka jelema-jelema patamazzaqoka mangka sabab mepejet ka anjeun naon kilabunnar pirang-pirang anjing neraka yaumal qiyamati dina poe kiamah pinari dina neraka ulah sok mepejet batur ngawirang batur ke dipepejet ku anjing neraka dina poe kiamah malahan lamun batur aya kawirang teh alusna tutupan api-api teu kadenge we ieu mah aya kawirang hayu diomong-omongkeun malahan ditambahan sajengkal jadi sadeupa beki panjang qala Allah taala wan nasitati nasto qala ngadau Rasul atadri nanya ho anjeun mahunna naon ari nasitot ya Muad qultu ngucap kuring mahunna ari naon itu nasitot bi abi demi bapa abdi antari Gusti wa umi jeung ibu abdi ya Rasulullah qala ngadau Rasul nasitot teh eta kilabunnar pirang-pirang anjing neraka tan satu anu ngegel ieu kilab allahma kana daging wal adma jeung kana tulang qultu ngucap abdi bi abi demi bapa abdi antari Gusti wa ummi jeung ibu abdi ya Rasulullah paman atuh saha yatiku nu mampu man hadihil hisol kana ieu pirang-pirang perkara waman jeung saha yanju nu bakal salamet man min hatina nar ari kieu mah kalah kaprustai abdi atuh jadi mundur kena maju kena matak jelema mah aduh annasu kulluhum halka illal alimun seluruh manusia cilaka kecuali nu berilmu wal alimuna kulluhum halka illal amilun anu beramal anu berilmu cilaka kecuali nu beramal
wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun. Nu beramal ge masih cilaka. Ini tadi tapi kages hampir salamet illal mukhlisun. Paingan cek Imam Al-Ghazali al-ikhlas ruhul amal. Ikhlas reh ruhna amal. Jadi lamun jelma loba amal teu ikhlas mayit eta. Geus tia daya teu aya daya teu aya upaya mayit. Qala ngadawu Rasul ya Mu'ad tong prustai he Mu'ad innahu sanyana itu perkara etal ya yasirun yakin gampang alaman kajelma yassarahu nu ngagampangkeun ka man sa'allahu ta'ala alaika nama gampang Mu'ad dari ku Allah geus digampangkeun mah entong matak putus asa eueuh deui harapan nu paling besar roja ka Allah pasihan kaikhlasan hati urang pan lamun leutik buruhanana ngutruk teh amplop teh jiga santai ipis mu balik tepi ka sajam satengah aing mah deui dakwah ka dieu deuleu itu sabab wah kana lima ek semangat matak cara naik pidato dibere heula duit sok diukur we sabarahaeun ieu eta mah heureuy eta lagi kamu balik ulah sok mereti heula ge pandeuri sabab sok aya nu ngukur ku pulsa kumaha pulsa geuning ngobrolin HP ge lamun loba pulsaanana meureun lila dipakenana ge eta HP ngobrolna ayeuna mah lain pulsa kuota kumaha kuotana innama yakfika tayalian nyukupan ka anjeun mindalika tina hadil hisol antuhiba arian mika cinta anjeun linnas ka manusia ma kana saperti perkara tuhibbu mika cinta anjeun linapsika kana diri anjeun wa takrahu mika ngewa anjeun lahum kanas ma kana perkara takrahu nu mika ngewa anjeun lahu kana nafsika tak bisa Allah memberikan kagampangan tina naon nu ceuk urang berat cukuplah cek Rasul anjeun mencintai manusia kana naon nu dipikat cinta ku anjeun ka diri anjeun kudu mika keheul kana perkara anu keuna ka jelema sakumaha mika keheul perkara anu keuna ka diri urang qala ngadawuh Rasul pamaro aitu teu ningali kuring aksaro tilawat kanu pangloba-lobana maca lil Quran kana Quran min Muadin tinimbang Mang Muad lil hadri karna mikasieun mimma tina perkara pihadal hadis dina ieu hadis wa qala ngadausa Ikrimah innallaha ta'ala yu'ti maparin Allah al abda ka abid ka jelema ala niyatihi netepan kana niat abid ma kana perkara la yu'tihi nu teu maparin Allah ka abid ala amalihi kana amal abid li anna niyata karna sanan niat eta ablagu leuwih bilagah wala riaa jeung teu aya ria piha dina niat tuh jadi Allah memberikan hiji jelma tergantung kumaha niatna kadang-kadang ku amal salah niat teu dibere naon-naon sanajan amal leutik niatna halus dibere ku Allah melebihi tina pagawean nu loba bari niatna goreng matak dina bab hadis bab pertama pasti babun niat
kabeh ge apal santri ka karek curut ge innamal a'malu binniyat sakitu Pak apal nanti al hadis Quran apal sapotong al ayah mana ya al ayah tuluikeun ku anjeun ayatna asa padang poho eta teh insyaallah ku ikhlas grogi bakal leungit ku ikhlas ilmu moal paroho deui kunaon ai musabaqah sok geumpeur teu ikhlas eta kunaon pertandingan pidato bet geumpeur teu ikhlas akang sok mekelan we pertandingan pokona ulah yang menang tampilkeun kekuatan semaksimal mungkin tapi ulah niat hayang menang cenah lamun menang we alhamdulillah teu menang we moal keheul mun macul ulah maksud neangan belut moal anggeus maculan kudu niat macul di mana-mana aya belut tong dibaekeun buru-buru cekel ketrokeun kana gagang pacul insyaallah macul anggeus belut meunang bayanu hakikotir riya ari ieu bade mertelakeun hakikatna riya nu kumaha nu disebut riya sebetulna waria ari riya eta mustakun di mustak dicokot minar ru'yah tina lapad ru'yah wasum'ah ari sum'ah eta mustakotun meunang mustak minas sima hayang terdengar batur tina sima artina ka kuping riya dicokot tina ru'yah hayang kadeuleu ku batur sum'ah dicokot tina sima hayang kadenge ku batur jadi alus keneh humul hirup mah anu ngarti humul teh hayang ulah tenar sok melaksiki sina katingali rosikona gede sok melak jagong tunda di luhur tah kahiji kapanasan ku panon poe kahujanan ku cai hujan aya sireum dironyok sireum aya hayam dipacok ku ayam tapi humul dikubur nah, engke ku Allah ditenarkeun keun bae ari ku Allah ditenarkeun matak para wali tingali tenarna lain keur hirup geus maot karik tenar wali mah sok Syekh Muhi keur jumeneng naon dat can tenar ka panjalu teh can arapaleun yen eta teh naon wali humul tah geus maot karek tenar jigana nu kunjungan keur anjeunna jumeneng geus maot loba keneh geus maot waria ari ngaran ria eta aslu ari asalna ria mah eta tolabu ru'yatin nas nyupri hayang katingali ku jelema lil manjilati karena hayang aya martabat derajat indahum linas gitu asal harti ria mah nyupri hayang nyarahun batur supaya martabat di hadapan eta manusia ningkat wa talabul manzilah nyupri pakapangkatan martabat indan nasi di hadapan jelma tarotan sakapeung eta takunu bukti ieu manzilah indan nas di hadapan jelema mah bi amali ghairil ibadah ku pagawean lain ibadah watarotan sakapeung takunu bukti manzilah eta bil ibadah ku jalan ibadah hayang aya martabat di hadapan jelema mah kapeung-kapeung ku pagawean nu lain ibadah sok tukang tinju lain ibadah bisa jadi tenar siapa yang tidak tahu miktisen tapi ka aki-aki eta jang miktisen aya alus tah nu mana cenah Mike Tyson teh sakapeung ku jalan ibadah sok bangsa artis tenarna lain ku jalan ibadah Inul tenarna lain ku jalan ibadah tapi ku ngebor sehingga si Doarjo tepi kaina teu bisa ditutup ngaburial we gara-gara dibor ku Inul si ngoreng aya ti baheula nanya euy nu ngebor teh Firaun modalna kan
40 poe sakali nagog saminggu teu keselen dihibur ku artis telanjang bulat sambil goyang. Aduh, piron. Teu saminggu kumaha tuh sarapan pagi na bakakak anak sapi beak. Saminggu di dahar. Orang bakarek sarapan sorabi kan molas bujur teh. Matak gara lamun dipikirnya naon nu disombongkeunana dina diri urang. Jelema nu kumaha wae ge leuleumpangan pasti mawa tai. Sok moal aya jelema nu teu mawa tai. Malahan jeger sabara kuatna ge eleh mah ku tai. Ku tai mah eleh. Eta tepi ka tatona ti mimiti suku tepi ka hulu tah. Pinu. Bejana ditembak ngebul. Dikadek ngabelentreng da meureun make baju besi. Tengah peuting hayang modal mah hudang. Sok sia hudang. Lamun ente teu hudang aing kaluar. Mun aing kaluar wirang sajagat jeger kababayan. Hudang perintah tai. Lempang rada alon gancang aing bisi kaluar. Engke tenar. Aya jeger kababayan. Bas ke tepi ka WC bari rusuh teh kita tarajong. Eta dititah ku tai eta. Nagog aing hese kaluar ka dempet. Nagog tah kapan. Kecemplung hiji kaluar. Tong wakak nangtung sia dulur aing can kaluar hiji deui. Aduh. Aing geus nangtung teh ih eta urut aing kumaha bisi ka ambe ku batur. Matak naon nu disombongkeunana. Ceuk Sayyidina Ali awaluhu nutfah wa akhiruhu jipah. Manusia mah awalna cimani akhirna bangke. Apa yang disombongkan? Sombong ku ilmu titipan ti Allah. Cabut we dibere setruk geus teu inget naon-naon. Tak jelma pinter ku Allah dibodohkeun sekedatna eta yakin bodoh. Jelma bodoh ku Allah dipinterkeun sekedatna eta yakin pinter. Tak lamun ibadah kade ria tak kudu disilangkeun. Da ria teh bisa ku jalan ibadah, bisa ria ku jalan lain ibadah. Sebab tujuan tina ria yakin tolabul manzilah indan nas. Aya harga di hadapan manusia. Kuring marek usaha dari nu beunghar masuk dihargai ku batur oge tah ria eta. Paria ariria pigoiril ibadah dina lian ibadah. Eta al muroah yang katingali. Bisyabil khosna ku pakaian kasar. Watas miruha sareng singkilna ieu muroah. Wasofarul launi jeung koneng warna. Wa igoratul laini sareng bintitna panon. Watas isu sari ruwagrewig rambut. Wahibdu sauti sareng ngalonkeun sora. Wal masyu lempang bitakalupi ku maksa-maksa. Ala sakinati netepan kana tenang wahuduin tegesna tenang. Watatlisu jeung tatlis make pakaian anu tatlis teh make pakaian anu baroga ilmu. Jadi nipu teh nya make sorban, make jas. Aduh. Kullu hadhihi tah ari ieu sakabehna mana miroah bisyab al khosnah wa tasmiruha. Eta mutam mimatun
pirang-pirang nu nyampurnakeun liria kana ria bil ibadah ku ibadah. Kullu dalika ari sakabehna hadihi eta haramun haram. Idza kana di mana bukti naon al qasdu pamaksudan minnatina di al miroah kana miroah ria. Nah, ria lian ibadah make pakaian kasar supaya disebut jelma juhud. Aduh, pakaian teh saayana we kadang-kadang geus ditamalan pakaian teh ngan dina hatena supaya disebut orang juhud. Make pakaian koneng panon tepi kabintit, wah meureun itu jelma loba ceurik nyeum ceurikan dosa tepi kabintit ngabarenggul sagede-gede peureuh panon teh disangka loba ceurik nyeureun ceurikan dosa. Rambut acak-acakan teu disisiran ini disebut jelma juhud. Teu kaburu eta ku ibadah jelma eta tapi ka rambut ge teu kaburu disisiran. Sowara meni harosos, wah loba ting maca Quran eta teh. Tapi kasarah kitu sorana. Meureun seueur ulemanana pidato ka ditu ka dieu. Lempang dipaksakeun tapi kado tenang lempang. Berwibawa. Make pakaian tatlis. Tatlis teh jadi nyalirukeun batur. Puguh lain nu boga ilmu make igal. Make sorban, make gamis, waduh. Janggot dipanjangkeun jiga embe. Tah ieu hate nu kudu dijaga hate. Tah ieu kabeh oge lamun pagawean kitu maksudna miroah. Maksud ria hayang katingal ku jelma hayang aya martabat di hadapan jelma jelas hukumna haram. Kadzalika nya kitu deui miroah bisiab miraatul ulama ari riana ulama hayang katingali ulama bi alpadil musajjaati make lapad-lapad bersajak. Aduh, bil mawaid dina pitutur li ajli gojarotil ilmi karena arah-arah yang disebut loba ilmu. Awas heula. Ulama berbicarana sampai bersajak. Hayang disebut loba ilmu. Tengah puting jumplang jempling kuring teu ngeunah hayang mising. Kaluar sieun ku anjing akhirna kuring modal dina piring. Isuk-isuk ditempo persis odading di dahar ku Mang Oding. Tah tapi kade disajakeun tapi awas lain berarti nu saja kitu termasuk ria eta mah kumaha teh. Ieu mah ulama lapad-lapadna bersajak dina pitutur li ajli gojaratil ilmi. Tujuanna teh yang disebut loba ilmu. Illa ayaksida tuh. Kajaba yen ngamaksud jelma bidzalika ku alpadil musajjaah ayakuna kana yen bukti jelma eta aqrabu leuwih deukeut ila qabulid dini kana ditarimana agama minuti jelma. Silakan kumaha we berbicara lamun niatna hayang gampang diterima agama di kalangan masyarakat boleh eta lain termasuk ria. Wayakunu bukti eta konsohatnya taseh jatasah naon niatuhu niatna jelma pi aslil wa'di dina pokona mituturan. Pa inna dzalika sanyana itu alpadil musajjaah eta rubama ya juju terkadang menang dalik. Boleh. Da geunina kitab ge bersajaknya boro-boro kitab Al-Qur'an ge bentukna sajak. Margi Quran diturunkan ku Allah ka Rasul teh di kalangan jelma-jelma yang menghargai sajak. Aya karya-karya sajak orang Arab hararebat dielehkeun ku Al-Qur'an. Sehingga orang Arab ahli sajak tidak bisa menandingi lagi kehebatan kalimah-kalimah Al-Qur'an.
aya payu ajengan teh ku sajakna was niatna sing halus aya di ajengan teh payuna teh ku galakna resep we ngeprokan nu paling payu ajengan mah nu campil pidatona teh ngalang layem geuning aduh payu eta mah cirina baretaheun mustami tepi KHS kumaha we wal miroah ari ria bi asli ibadah ku asal ibadah eta huwa ari ria tak aya ibadah bisa dipakai jalan ria ayu tawila atanapi ayatula lila naon aruku wasujudu jeung sujud baina yadainasi antara hareupeun jelema liyadunnu supaya nyangka nasbihi ku ayatul ruku azuhda kana juhud wal waro'a jeung api ari keur salat hareupeun batur ruku na mani lila tasbihna ge 11 malahan mamus lobat cengkat deui sujudna lila tapi tujuan dina hate yang disebut juhud jeung api aduh aya api kata jelema ibadahna sujudna ge mani setengah jam tapi warubbama takallapa terkadang maksa jelma dalika kana ayatul ruku fil khalwah ketika nyorangan tujuanana li alayataja supaya teu mikabutu jelma ila takalupi kana maksa-maksa bayana yadainas kuring mek berlatih ruku lila sujud lila supaya engke di hadapan jelma sudah terbiasa eta ge ria keneh aduh Gusti wayadunu nyangka jelma ayah luso kana yen salamet jelma minaria tinaria bi ayu tawila kalawan ngalilakeun jelma ruku wa sujuda fil baiti di imah sangka we salamet tinaria lamun lila sujud ruku ketika salat sorangan di imah padahal tujuanna yang terbiasa engke di hadapan batur ge sujud lila ruku lila wa idza kana di mana bukti naon azmu ajaman jelma dalika kana ieu takalla padalika li alayah taja paqozada nyata nambahan jelma piriyai dina riyana jelma la anaun teu sanyana jelma eta ya lusu salamet jelma minhu tina riya berlatih mah sujud lila teh mengke biasa aduh riya keneh wae eta bingung mata ketika membaca ningali ihya hikam urang mah salin jelema we mata bahasana lah nongton we ka ulama sugan ku nongton jadi tongtonan jadi tuna da tina nongton sok diturutan kan komo awewe mah kan tiung ge ini jang lebaran duka tiung naon bakal muncul bare itu mah Sahrini ayat tiung jablay ditarurutan jadi ku nongton heula ai lalaki mah kameja deui sarung deui tak kade bisi naik tangkal Mang Pipik kudu make calana bicaraan dongeng di sarung teu make calana ngala jambu teu kanyawan aya engang nyocok kana sirah al-karomna gugulingan baruh ngadoa ka Allah Gusti baruh nama angerkeun nyarina leungit aduh wa qaulul haq da teh betah nama kieu ngan moal tamatnya ya derug-dug capek deui ngaran pasaran kitu sarua mundur kena maju kena gancang capek alon hayang tereh tamat ingat keur pasaran di Cikolet Cijulang kudu na tamat teh eta secara prediksi Kemis kudu tamat kari 3 lambar deui eta sakalimah ngamanjakeun sajam aduh mending geus getek we bekal geus eueuh ai cek pangresa teh kae taparuk mah poe minggu aduh aya we santri kacontohan bade permios jeung mantok mah tong ting bebeja heula jadi uing ngarengkok moal cenah minggat teu waras bebeja dicarekan
Jaba duit kariboga 100 perak deui. Da bareta mah kan sakali dahar teh 100 salawe. Eta teh saseubeuna 125 perak tahun 88. Normal dahar teh jeung nog eta teh di warung. Kariboga duit 100 perak diek balik, ada ongkos di Tasik ka dieu teh ngan ukur 50 perak. Salawe lain 50. Tapi ya jang darek kumaha. Gusti mangga nyanggakeun eueuh da kagok, ari teu eueuh bekal ya abdi kumaha. Batur Arulin poe Jumat kan pare eueuh mah cicing we dina tihang masjid di buruan. Bari meratapi nasi. ngebel kasar da can aya HP. Ai jauh teroris, Mang. Sase teu? Insyaallah kamakam yeuh cenah urang ngaji Quran. Siap. Waduh. Henteu tahu mah da aya pagawean atuh da ngaji Quran bisa dihargakeun. Indit ka makam limaan maca Quran di makam. Eta rizkun minallah. Jaba dahar, jaba dibagi besek balik teh, jaba dibagi amplop. Ai dibuka teh alhamdulillah 1000. 1000 bisa cukup samingguan atuh ongkos beunang alhamdulillah. Rezeki. Matak sing yakin nah di pondok masing yakin. Hese bekal udah gampang. Wa qaulul haq ari ucapan nu bener pihi dina riya. Eta ayu qala diucapkeun naon? Arya'u ari riya eta hu ari riya ma eta tolabul jah. Nyuprih keagungan lah. Tapi keagungan ka jelema gitu. Kaul haq beung nu disebut riya mah tolabul jah. Boga ilmu teh yang diagungkeun ku jelema eta riya. Boga harta yang dihargai ku jelema eta riya. Tapi lamun boga harta niatna abdi gaduh harta supaya karaksa tina soal. Supaya karaksa tina jajaluk boleh. Lain riya eta. Lamun hayang dihargai ku jelema jelas riya. Jelema nu beungar mah sanajan bodoh kan ngomongna ge diturut. Beda jeung jalma nu teu gablok sanajan tepi karanteng urat beung moal didenge. Palayahlu maka moal kosong ieu riya. Imma ayyakuna bohyan bukti riya eta bil ibadah. Ku jalan ibadah au bi ghairiha ta kulian ibadah. Oke, palayah lu mangka mual kosong tolabul jah gitu. Imma ayyakuna bohyan bukti tolabul jah nyariat ya eta bil ibadah ku jalan ibadah au bi ghairiha ta kulian ibadah. Paing kana lamun bukti tolabul jah bi ghairil ibadah kulian ibadah. Pawari bigoiril ibadah eta katolabil halal seperti nyuprih nu halal minal mal tina harta palayah rumu mangka teu haram itu tolabul jah. Illa ayyakuna kajabayan bukti tolabul halal minal mal eta bital bisi kunyalirukeun. Padalika tari itu talbis eta pil mali dina harta wal jahi kapangkatan eta muharramun diharamkeun ala sawa netepan kana sarua. Aya nyuprih kaagungan lain ibadah termasuk teu haram caran kieu neangan perkara nu halal tina harta eta mah teu haram kecuali lamun talbis mana neangan barang halal nuprih barang halal tina harta tapi tujuanna yang diagungkeun ku jelema kang pipik manya apik ka bina-bina dina ical galeuhnana teh mani alim we kacampuran kunu haram kunu subhat komo kunu haram mah tah hayangna kitu jelas eta mah talbis sarua eta mah ek neangan harta rek neangan kaagungan tetep muharramun ala sawa. Jadi nu kudu dihatean nu kudu dibenerkeun naon
hate agar hate dan ulah ditilai ti luar wah eta jelema ria cirina anu can karuan walayam bagi teu penting naon ayaduna nyangka jelma anna tolabal jasa nyuprih kapangkatan eta muharramun diharamkeun bil kuliah kalawan sakabehna ulah disangka nyuprih kaagungan haram sakabehna hayang jadi presiden tapi kadug hulu pet nyawa tapi tujuanna yang negakeun agama boleh dan ulah sulaya janji fa innal qadra alladhi yatajuli dari mangkal qalil minal mal fa innal qadra sena ukuran alladhi anu ya taju dipikabutu non ilai ladi minal jahi tina kapangkatan eta lidururatil maisha karena darurat kahirupan kal qalili seperti saeutik minal mali tina harta ya juju menang non tolabu nyuprihna ieu mal lil hajat karena aya pangabutuh teu naon neangan kaagungan kuningalian kahirupan nu penting eta neangan kaagungan neangan harta teh lil hajat pikeun nyumponan pangabutuh wa huwa ari ieu tolabuhu lil hajat eta al murad dimaksud biqali Yusuf alaihissalam ij'alni muga ngajadikeun Gusti ka abdi ala khazainil ardi kana pirang-pirang gudang bumi ini sanyana abdi eta hafidun anu ngaraksa alimun anu uningan ini sana kami paidzan dina nalika Arya wa tolabul jah pil jahi eta dina kapangkatan samun ari racun watir yakun jeung obat lamun alus niatna nyuprih jahna tiryak lamun goreng niat dina nyuprih jahna samun racun kama saperti perkara sabakonu tilama pil mali dina harta wa kama anna katsirul mali jeung saperti sanyana lobana harta eta yutgi ngalacutkeun katsir wa yulhi nungkulkeun katsir andikrillah tina eling ka Allah pakadzalika pakada eta nya kitu katsirul mal kasirul jah ari lobana kapangkatan tuh loba harta bisa ngalacutkeun bisa nungkulkeun tina eling ka Allah begitu pula kasirul jah lobana pangkat lobana titel bisa oge jadi yutgi jeung yulhi pernah bintang geus 5 mulak cangkeng teu kagok dina ceuli tingali Allah bentangna tidak bisa terhitung teu sombong pa inna shola lamun hasil naun saatul jah kalaluasaan kapangkatan min gori hirsin kalawan teu kada demes mingkati anjeun walam yusgil ka teu nungkulkeun jah ka anjeun anillahi taala ti Allah taala wa kana bukti non istimaluka ngagunakeun anjeun lahu kana jah eta kasti malika seperti ngagunakeun anjeun lil malil kasir kana harta loba bisa hoi kubageuran wa isari jeung ngaheulakeun batur wa isolin nafi nyambungkeun kamanfaatan ilal khalqi ka makhluk pa hukmuhu ari hukumna ieu kasirul jah eta hukmul malil kasir seperti hukum harta nu loba kama seperti perkara sabaqonu tihlama illa yumkinu karna teu kongang naon ayakuna bukti naon jahun kapangkatan ausau anu leuwih jembar min jahil anbiya tinimbang kapangkatan para nabi alaihissalam wa min jahil aimah jeung tina kapangkatan para imam wa hulafa'ir rasyidin jeung hulafa'ir rasyidin walakin yang bagi tapi penting naon alla yulhihi ulah nungkulkeun jah ka man anillahi taala tinggal tina eling ka Allah wala yazanu ulah prihatin man bisa wali ku leungit najah tuh jadi kapangkatan teh akur jeung harta loba ngagunakeun teh ku bageuran
mentingkeun batur ngamadorotkeun diri urang nepungkeun kamanfaatan ka makhluk jelas akur seperti kapangkatan luhur eta. Boleh saja nu penting ulah nungkulkeun tina eling ka Allah ulah prihatin ku leungitna eta kapangkatan. Pahalahadal khuruj pahalahada netepan kana ieu al khuruj ari kaluar ilan nasi ka jelma-jelma bisyabil hasanah make pakaian alus riaan kar eta riaun ria tapi walakin laesa tapi henteu khuruj eta biharamin haram tuh lamun ningali kana pendapat kawal hak nu tadi kawal hak ari huwa talabul jahnya jelma kaluar ka nepungan batur make pakaian alus bari ria eta teh termasuk naon ria nya hayang katingali ku batur teh ria ngan walakin laesa biharamin teu termasuk haram ieu tah make emasnya tapi ka baju teh dikieu-kieukeun punten euceun ngiring ngalangkung hayang kadeuleu ku batur tah eta teh termasuk ria teh haram teu kumaha niat tamun mah panas jelas haram id laesa karna teu aya eta pihi id laesa karna teu aya eta pihi dina hurus naon riaun ria bil ibadah ku jalan ibadah eta make baju waya dulu nudukeun alaihi kana hadza naon ma perkara ruyan wiwatkeun an Aisyah radhiyallahu anha naon anasannya Aisyah eta qolat ngadahu Aisyah inna Rasulullah eta ida aroda di mana ngamaksad Rasul al huruja kana kaluar ila asabi kasab Rasul kana bukti Rasul eta yanduru ningali Rasul pi jabbi mai dina sumur cai wayusawi ngalempengkeun Rasul ama matau kana sorbana Rasul wasaro jeung rambutna Rasul tuh Rasul bade kaluar nepangan sahabatna anjeunna sok ngaca dina sumur cai beureun nu kaca euteung nya na sumur jadi ngagenclang caina sorban dirapihkeun rambut dirapihkeun jadi teu haram eta mah supaya sedap dipandangna we kitu teu matak ngageuleuhkeun kanu ningali ulah ieu mah kumis pabalatak janggot pasolengkra tuluy leho nongtot qolat Aisyah awatab alna migawe Gusti dalika kana ieu ya Rasulullah qala Rasul namnya innallaha ta'ala sanallahu ta'ala eta yuhibbu mika cinta Allah al abda ka abid ayat tajayyana kana yen ngaginding abid li ikhwanihi kadulurna abid ida kharaja di mana keluar abid ilahim ka ikhwan gitu naamnya hadza ari ieu eta kana bukti ieu hada eta min Rasulillah hada ari ieu kana bukti hada min Rasulillah eta ibadatan ibadah di anosa Rasul eta kana bukti Rasul eta makmuron diparentah beda watil kholqi kana ngajakna makhluk walau sakoto lamun gugur ya walau sakoto min ayunim lapasada dalika walau sakoto lamun gugur ieu makmur min ayunihim tina paningal kholqi lapasada tang turuksak non dalika makmur walam kanyokeun ku anjeun anaria sanyana analiria sanyana eta pikeun ria naon darajatun aya pirang-pirang derajat ria ge tingkatan paingkana lamun bukti naon kullu maksudi sakabeh nu dimaksud ku jelma minal fi'li tina pagawean eta ria-ria bahwa ari kullu eta mubtilun ngabatalkeun lil ibadah kana ibadah qatan kalan pasti wa yakrubu deukeut min hadatina ieu fi'lu naon ayakuna bukti naon aria-ria eta goliban ngelehkeun ala niatil ibadah kana niat ibadah wa ing kana lamun bukti naon qasdul ibadah maksud ibadah waria jeung ria eta sawaan sarua
biayas takila kalawan mencil naon kulu wahidin saban-saban saurang binafsi kalan dirina kuli wahid pada tariya eta innaja namun salamet jelma innaja roksan biroksin lalahu walai paqadrobiha innaja lamun salamet nyalametkeun jelma roksan kana sirah biroksin ku sirah lalahun teu manfaat kana roksan walai teu madorot kana roksan paqadrobiha nyata batian man wa in kana lamun bukti naon alaslu asal eta qasdal ibadah maksud ibadah waria ari ria eta murajjahun diunggulan walau lam yakun namun teu bukti naon aria eta li aqdama leuwih ti heula alal ibadah ngungkulan kana ibadah walau kana lamun bukti naon mahaduria min ghairi qasdil ibadah tinalian maksud ibadah lamastaqola mangka moal mencil naon aria uria pala alau buah-buah eta ria eta layubitu teu ngalebur ria asal amal kana pokok amal walakinau tapi ria eta yan kusu ngurangan ria minas sawab tina ganjaran ayu aqobu atawa disiksa jelma ala mikdari muroati netepan kana ukuran ria na jelma wala ala mahmalu qouli ta'ala buah-buah nyalurkeun dawan Allah ta'ala ana agnal agnia anisyirki ana ari kami eta agnal agnia pang beunghar-beunghar nu balengar anisyirki teu butuh tina babaturan eta al musawatu nyaruhakeun bainal qasdaini antara dua pamaksudan liyah ruja supaya keluar jelma an hadal qasmil akhiri tina ieu bagian anu akhir walam kanyakeun ku anjeunna nausana kalakuan ingkana lamun bukti naon aria uria tabi asli iman kana pokona iman bahwa ari ria eta nifaq munafik wa huwa nifaq eta mukhalidun ngalanggengkeun pidarkil asfal dina hambalan paling ngandap minan nar tina neraka wa ingkana lamun bukti ria eta bi usulil faraid dina pokona pirang-pirang kaparduan jadi aya ria dina aslul iman jika iman padahal henteu mih di alam ku batur jelas eta pidarkil asfal munafik disebutna lamun ria dina asal kaparduan labi aslil iman lain dina pokok iman pau ari ria eta hopul leuwih hampang leung ria dina salat nu 5 waktu leuwih hampang daripada ria dina iman wa in kana lamun bukti ria eta binawafilna pirang-pirang sunat wa biausopil ibadahna pirang-pirang sifat ibadah eta mah faqad sabaqo nyata geus non dikru nyaritakeun ria bayanu riyail hopi mertelakeun ria hopi aya ria samar allazi anu huwa riladi eta apal wisamar min dabibin namli tinimbang buntut sireum wadalika ria hopi eta mah perkara layas takilu anu teu ngawungkul ma bihamli kana ngajurung ria alal ibadah kana ibadah walayu siru jeung teu napakan ieu kopi pita pipil ibadah dina ngentengkeun ibadah pita pipil ibadah alaika ieu jelma bisa babiru yatil halqi ku sabab ningali makhluk walakin yuhibu tapi mika cinta jelma ayu Eropa kana yen dikenal jelma ayut lata ditingali non ala ibadati ibadana jelma wayasiru nyamarkeun jelma bidalika kana yuhibu pada tari ria eta wariada eta ria ulhopi ria hopi kumaha nolak ria wa tariqu dab'ir ria ari perjalanan nolak ria wa ila jihad jeung ngobatan ria eta aya lama kudu nganyahokeun jelma mansauhu karena ari tempat cukul naria eta hubul mal cinta harta wal jahi cinta kapangkatan wa hubul madi cinta pangalem nah, jadi nu nimbulkeun kana ria mah hiji resep kana harta bakal timur ya resep kana kapangkatan derajat resep kana pangalem. Qad sabaqo nyata geus non dikruhu nyaritakeun
ilaj. Waladzi ari anu yatajaddadu yatahaddadu yatajadadu he waladzi ari anu yatahaddadu nakripanna di ba'dahu sabada ieu ria eta anu sakalakuan ba'dahu sabada ayya'lama man sahunya anu sakalakuan eta yang bagi penting non ayat ta'amala mikir jelma anallaha ta'ala sana Allah ta'ala eta muttaliun anu ningali ala sirri kana eusi hatena jelma tah sabada ngobatan nyaho yang tempat jadi naria teh tina cinta harta cinta kapangkatan jeung cinta pangalam perlogi ku urang sabada nu eta pikirkeun yen Allah teh muttaliun ala sirri wasayaqulu jeung bakal ngadawuh Allah lahu kaman kuntu bukti kami eta ahwanun nadirin pang enteng-enteng nanu naringali ilaika ka anjeun faida ta'amala di mana mikir anjeun pima dina perkara yarji'u anu balik ilaika jelma non hasil nama wa nausanyana ma eta yazulu bakal leungit wa anu sakalakuan gitu eta yazulu bakal leungit naon dalika ma bil mauti ku maut alima nyaho jelma annal ikhlas sana ngudar min hutinaria eta aula leuwih utama bayanur rusati mertelakeun kamurahan pikit manidunub dina nyumputkeun pirang-pirang dosa Iklam kanyokeun ku anjeun annal asla sana asal pil ikhlas dina ikhlas eta istiwa usari roti sarwana nyamar wal alaniyati jeung tetemrakan. Jadi salat sorangan jeung salat aya batur teh sarua kitu eta pokok dina ikhlas. Ari aya batur mani paseh maliki yaumiddin. Ari salat sorangan maliki yaumiddin. Qala Umar alaikum netepan anjeun bil amalil amaliyah kana pagawean nu nembrak. Qalu ngadawuh sahabat wa ma amalul alaniyah kumari pagawean nu nembrak teh ya Amirul Mukmin. Qala Umar ma perkara. Ida atla di mana ningali alaikan ma sadukum sarajeun kabeh. Lam yastahi teu era jelma minhu ti ahad. Sadukum ma'id lam yastai teu era ahad minhu tina ma qad qala li salatu wassalaman sahabat jelma irtaka banu ngalakonan man sayan kana hiji perkara minadil qadurat tina ieu pirang-pirang kokotor pal yastatiro kudu gawe tutup-tutup man bisitrillahi ta'ala ku tutup-tutup Allah wayam bagi penting naon ayuk riha mikange wa man duhurad dunub kana tembongna duhurad danbi kana tembongna dosa min gori tilian man aedonya kitu di kama saperti perkara yukrihu nu ngewa man min nafsi tina dirina man min gori tilian man. Jadi lamun batur ningali ngalakonan dosa teh ngewa tah urang oge berarti lamun ngalakonan dosa ngewa katingalina. Bayanu annau mertelakeun sana kalakuan eta laya juju teu meunang naon tarkul ibadah ninggalkeun ibadah khopan kana sieun minaria tina ria kade. Awi ngamoal doa sieun disebut ria ulah eta tarkul amali ajlin nas riaun. Kuring mah teu puasa Senin Kamis teh sieun disebut getol tah eta teh ria ngaranna teh. Heuh aduh ripunya. Moal uing ngamoal tahajud sieun disebut ria teh eta teh. Panakul ngucap kuring idza lam yakun di mana teu bukti naon albaisu nu ngadorong eta asla ria kana pokona ria walakinau tapi bukti jelma eta yakhopu mikasieun jelma aya ta'arodo kana yen datang lau ka jelma pi asnai dina tengah-tengahna amal riaan kana ria payam bagi penting naon Allah yatruka ulah ninggalkeun jelma al ibadah kana ibadah. Pa inna gorodo syaiton sanyana pamaksudan setan eta yasulu bisa hasil gordu setan bitarkil ibadah kuninggalkeun ibadah.
bal yakdumu balik datang we jelma lal ibadah kana ibadah ngalakonan jelma lal ibadah kana ibadah wal yadpa nolak jelma aria kana ria bidawa iha ku obatna ieu ria walihada kulantaran kitu kolang ada usaha badum sebagian ulama aria ariria eta ayat ruka ninggalkeun jelma al ibadata liru yatil holki karena ningali na makhluk wa amal ikdam manapun ari ngalakonan alaya kana ibadah li ajil holki karena arah makhluk pawarikdam eta nifakun mahdun munapek nu meles aduh teu ibadah karena sieun disebut ria ku jelma ria teh ngalakonan ibadah tapi tujuanana yang di alam ku jelma eta mah nifakun mahdun lain ria deui paslun ari eta hiji pasal iklam anna minal ibadah sanatina ibadah ma ari perkara ya ta'ala kunu cumantel mabil kholqi ka makhluk kal khilafah seperti jadi khalifah wal imamah menjadi imam wasultanah jadi presiden jadi pemerintah wa tadris nu ngawuru wal wa'di mituturan nah ibadah teh aya nu nyambung jeung makhluk seperti jadi hilafah, jadi pemimpin, jadi RT, jadi RW, jadi lurah, jadi kepala desa, berituna jadi presiden hubungan jeung makhluk. Ngimaman sarua hubungan jeung makmum eta malin. Jadi imam gitu. Imam teh pemimpin, atanapi sultanah jadi pemerintah. Tukang ngaderas piraku ngawurukan sorangan. Jelma di madrasah pasang bor, pasang kapur, pasang meja ngablam-blam we sorangan cek nong teh eta mana muridna mun kitu pasti dijawab muridna moal kadeuleu ku sia turun tuh cara namang bade dieureyan mang cenah ieu meni gede ieu bangunan disebut rusunawa atau WC na ge sabaraha puluh ieu mah cenah pamere kari nampak kunci sabaraha mang biayana 2 miliar mana centai santrinya tuh tekadel centung nyareng celek santri urang mah santri teh uing mah cenah 1000 ngan keur balik 888 wal yadpa ria wal yada kalau arya aya tulis paslun nya nya qad qala li salam la yaumun yakin ari sapoe min imamin adilin ti imam nu adil eta khairun leuwih alus min ibadati rajuli tinimbang ibadah hiji lalaki wahdau bari nyorangan rajul sitina dina 60 naonana aman tauna walam kanyakeun ku anjeun anal muttaqin sanutara ku eta kanu bukti muttaqin eta yahrobuna kabur muttaqin min hatina itu ria min hatina naon tina ibadahnya lianna piasana dina ibadah naon atoron adimatan aya pika paureun nu pohara idya taharoku karna roba pia dina ibadah naon sifatul batin sifat batin bihubil mali ku cinta harta wal jahi kapangkatan sairil apati sasana pirang-pirang pancabaya walidalika kulantaran yahrobuna qala nabi mamin wali asyarotin teu ayati wali 10 ilaja kajaba datang ieu wali yaumal kiamah maglulatan bari dibelenggu naon yadu leungeunna wali penguasa ila unuki kana pundukna wali atlaqahu nu ngalepaskeun kana ka ieu wali naon adlu keadilan wali au baqahu atawa netepkeun ka wali naon juruhu lacutna wali pal akil ari jelma nu berakal idan dina nalika kitu eta hakikun nganyatakeun bihi kana qolan bihi pal akil bihi ka ieu akil aya roba kana kabur akil an mahalil khotri dina tempat pika paureun pal yandur ningali akil ila nafsi kana dina akil paing kana lamun bukti naon al golibu nu ngelekeun alika akil non tolabus sawabi nyupri ganjaran paliap al migawe akil walamatu dalika ari cirina ingkan al golib eta annahu sana kalakuan eta ida doharo di mana tembong
sahaman jelma ya nubu nu jadi gaganti man anhu ti akil wayak pihi sareng nyukupan man ka akil dalika kana ya nubu ya getanimhu ngalap untung akil ka ieu man walayak tadu teu bendu akil minhu ti man pap maham anjeun tagnam untung anjeun wallahu a'lam bisawab. Kalau menang sabar lamar, kalau menang 2 lamar. Al-babu tasi'u wa isruna. Bismillahirrahmanirrahim.